Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Hai. wabarakatuh. Nah, ya namanya hapunten ka sadayana anu anu ngepen, anu ieu teu ngepen oge da bingungnya, terang gitu nya, anu ngepen gitu hapunten ana posisina nuju ke kieu gitu nya. Cuaca ieu. Muhun. Aduh, seueur panyawat anu pun duka naon corona teh mun nu sanes malah anu daremam. Ayeuna nuju ieu nya bade ngalongok si emak. Si emak teh aduh nyata deh nya. Muriang. Muriang deh. Rajang teh. Panginten teh nya hapunten kasadayana tos telat ieu teh nya upload teh tos tos lami weh teu upload video nya. Keluhanna mah nya kitu nya, teu sararehat muhun panginten nya. Ayeuna ya sareng para ebe-ebe nya ya bade nah ngalongok si emak, bade ngalongok panginten sakan tenan bade ieu lah milari nyanak lanong-lanong nu seger-seger gitu nya, naon we nu kasampur di jalan meureun nya. Ayo yang ngareueuh lho di ditu aya ada bagian. Ikuti terus guys. Nah, mantap bau ya nu kieu dah domah seperti domah. Tah, ieu maraban kieu. Maraban-maraban gitu. Tuh. Hoi. Hoi, keur dahar, hoi. Aya bade ibak, ibak aya. Ibak posisina kieu tuh ibak. Bade ibak. Tah enak bade ngalah dawegan. Aya dawegan ieu. Tah aya keur aya dawegana ya. Sok be, be naik be. Be nya. Be naik lah. Moal atuh kudu meureun. Atuh pungu alus. Lajeng euy leueur euy. Lajeng leueur. Tuh. Jangan dawegana mah rada handap. Tuh, udah bakat lah sih ya, teh mah sok rada. Anjir, bakat sok rada balalader gitunya. Tuh. Lajeng be. Lajeng geubis euy keker mah usum gering cenah teh. Lajeng tuh leueurnya. Geus meunang hiji we lah nya. Hiji we. Ah gitu lah. Tuh kalau hujan nih. Posisi ya nuju hujan euy, bro. Aduh. Gara-gara guys ya. Tuh. Tuh kan. Tuh. Ayo ah, lanjut aja nya. Oh, ka dia. Yuk, ka dia lah. Aduh, posisinya tuh hujan pisan ya posisi. Tuh bisi bade araribak di dia tuh. Wah, cai mah seur, seur nuju tuh. Seur pisan nuju kosong. Sumber air mereka. Ya mah. Lah ieu nu kieu bisa didahar ya. Tah, nu kieu tiasa diemam, tiasa dilanong ge tiasa mah nya. Ya. Manawi ieu hoyong. Manawi cenah tuh. Naon nu kieu teh? Amis panon. Oh, amis panon. Cing tah? Iya. Amis panon tidak. Amis tanon, panon ya. Ini dah amis panon oge. Ke urang mah lah ketongkor si emaknya nu kieu. Urang. Urang mah tuh. Ya, hujan. Mana keburu hujan? Ya hujan pisan tuh. Wuh. Yuk. Ya posisi hujan mah. Cum hujan pisan. Hah? Jeruk? Jeruk, jeruk aya, aya tuh dari luhur hiji, dua tilu. Tah, ieu jeruk lemon halus. Bisa dicampur sareng jeruk-jeruk nu seger-seger bisa. Tuh dari itu. Kajeng, labu. Jadi apa tadi pesek? Hah, pesek. Oh, eta jeruk, jeruk nipis saya. Jeruk, jeruk nipis. Saya madu. Nge madu saya nya. Ah, saya. Oh. Panyawat, panyawat teu ngambek itu ya. Oh, halus gitu nya. Nah, jadi. Nah, benar. Salah euy eta aduh. Nah. Ayo geus, geus. Mana nu kumaha jeruk, geus? Nah, jerukna ya. Siap. Mana? Ya menuju ke bumi si emak. Ka bumi si emaknya. Karunya teh anu di longok atuh da aduh. Heeh. Posisina. Tuh. Ya posisi kampung para janda-jandanya. Tuh. Ya kampung urang ya mah tuh. Tuh, para janda. Tuh itu bumi si emak, bumi si mana itu? Ini keburu hujan ya. HP-na euy basuh ke batur deui. Ayo. Mak. Oi, Mak. Dan mana euy? Pas ada orang tamu. Tamunya? Tamu kata pas wae langsung. Ayo kata pas langsung. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum, Mak. Aduh. Tuh. Ah, deka. Si emak euy pakai paspor di sini lah deka. Ah, deka. Pakai pas. Sunda capruk euy. Naon? Tuh jangan pakai paspor. Euy, sawa deka. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum. Ah, si Maripuh tuh eh. Bener mana? Masuk. Aya tamu ringan euy. Ah, ya. Oh, aya tamu. Aduh. Lain heueuh nya mak deka. Nah, aya si Uten gini gitu. Si Uten gitu nyumput. Jaga jarak. Tuh. Si Uten nyumput. Ya jaga jarak aman merenya. Jaga jarak aman. Tuh. Aya nu keur ngalongok cenah itu tuh. Posisi tah itu keur ubar. Si emak ubar. Tempokeun eta mah dibuka ya nama. Lain nya deka mah euy heueuh. Nya euy nya. Posisi. Tuh tempokeun. Barudak. Keur usum gering kieu mah tah mah da eueuh nanaon gitu nanaon kieu. Tuh kan. Heuh. Tuh karunya euy. Tong deket teuing. Aduh, pokoknya tuh pakai masker euy. Eueuh maskernya teh kan nyadiakeun masker ya teh mah. Aya. Wan. Jadi lah tenunnya moal ieu teh ngaran. Heeh, tadi dinya. Tenun mah di dieu kumaha nya? Di dieu nya siga Di dinya bisa. Jadi lah. Itu ubar naon eta budak itu? Euy. Ubar muriang pan mah. Aduh euy, kadari ngagarunuk. Ieu teh kelapa hejo, dewegan kelapa hejo. Kumaha eta da geuningan tugas ngalongok. Heeh. Sareng ieu jerukna. Jeruk eta mah euy. Diracik saena mah. Pangenakeun uyah ditu. Coba pangenakeun uyah cenah. Aduh tuh kulahek nya. Uyah sareng peso nya. Oh siap. Uyah jeung peso nya. Ulah ningali kaseksian ya. Ulah aduh. Bang ada bakat. Anta mah. Anta mah da. Di mana mah pesona mah? Bakat meureun. Repot ngaraskeun da urang. Oh. Kata gitu. Oh. Lain menang maaf gitu. Lain dia pamangi ti ieu. Heeh. Ya mah penting mah ubar. Ah, da urang teh pan inget nya. Nah, inget teh masih mah teh eueuh wae ho. Nepikeun katika ieu teh ngalahna ge. Tah kieu baraya eh. Ya urang geus lila teu upload teh heuh hapunten we nya ya Kak. Para fans-fans euy. Uyah di mana cenah? Di uyah. Oh, di nanu gede, di nanu gede. Di nanu keler gede beureum tutupna teh. Sakeler teh bener eta mah da. Oh bener. Ya. Heuh. Anjir kron. Tuh kieu. Ade euy teh anu bener. Heeh. Masker itu tinggal dikusot masker. Urang tidak masker teh kada beak pakai alat nya ada atuh. Bingung itu. Tinggal we teh pakai ngelap kesang, pakai nutup. Agak eungap ka geuning kan. Heeh, ya ampun padahal da eta teh penting nya waktu geus gering mah geuningan. Namru eh. Oh ya Allah na uyah teh. Peso, mah peso. Peso tuh di ditu asana tuh deket hawu. Nah eta sakalian sareng kang wadah ieu na. Yang cai. Sakalian dibuka karunya pangbukakeun si mah tah. Ya. Tinggal itu aduh katuh kabegang kitu mak teh kan. Karengkung. Mak lap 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 lap. Eta buka euy. Pangmukakeun pangmukakeun. Cek eta sek dua kudu ngaror. Mana ya bedogna ieu teh mah. Tah eta ku peso tadi tadi udah moal mampu ieu meureun. Oh atuh euy. Kumaha meureun nyecelnya? Karena kuat keneh muka mah. Maksakeun nya. Atuh kudu-kudu jag-jag kudu jag-jag. Wah, aya boah masuk. Ada lawan. Tuh. Kurang rawas ini mah. Ah, atuh ku cocolek. Naon eta? Piring, piring. Piring. Piring cenah. Ya. Tuh kitunya ada dia mama saya oge tuh ampun. Tuh aya bedog-bedog ah. Oh, wah ada kana kumaha. Heeh, Iya. meureun aya Iya, piring boga nama, iya. salaki mah. Tuh, dari teu boga salaman tak atuh geura boga deui mak. Mat ka eueuh nu ngalongok-longok acan geuning gantung saha bila ayanya kalawan heeh. Di Saudi. Dulur ti ditu nya. Heeh. Tabung sabaraha tadi mangkat di Saudi, Cek? Ah, tabung sabarahanya tadi teh panginten. Heeh, betul boga Saudi nya. Dan pinten 3 sasi. Nah, deh. Maka bangkung, Mak. Bangkung. Naik onta kan. Boleh dibuka. Lagi mah rada alus geuning boy, turun teh aing ngumpul maning resep tuh, nya. Eta ya eueuh bedog euy. Oh, teu bedog di kamarana keun. Ah, nyatanya teu boga salaki mana. Oh, bedog nih. Geget. Nya heula ka Saudi atuh. Kayak ningali, kayak ka Saudi. Di bumi tinggalan. Teu kuat meuli bedog-bedog acan nya. Aya di gua ya. Di gua. Sekarang teh di Saudi. Barang pasti barangna gede. Berarti udah mesin parah. Polos kan. Pas pisan. Posisikeun euy. Tuh kitu tah. Tah, sada parawan mah kitu. Bener euy hade. Sok mak di. Ditapikeun nya ya. Oh, sok da ada. Nyanak naon jeruk sareng jerukna. Masa ukur nu kitu nyanak teh. Ya mah ngasaan emang Jeruk. urang. Heeh. Ngasaan da kumaha tuh. Bubar corona. Bubar corona nya bener gitu. Bubar corona. Heeh. Bubar amis. Amis sih katanya ngasaan. Lano corona. Raos ya cek Kana be asli ngeunah. Oh, raos. Mana? Nu kieu teh naon ngaranna teh? Ada eueuh teh di Saudi eueuh. Teu aya nu kieu di ditu. Teu aya be di Saudi mah ngerah. Korma, sorry itu mah korma. Seur korma mah. Oh, seur. Kayaknya sakit. Sok. Raos. Nah, jalan caina we mah diperetkeun kitu mah sok di heeh. Sok diperetkeun eh. Ieu we atuh hiji ieu tah. Dibelah. Tah dibelah. Atos atos. Encan. Tah kitu dicampurkeun. Tah. Itu nya. Ngarora sih oge. Eueuh deui da atuh. Berarti kembali ke adeng geus. Cukup. Tah, diawet we. Nah. Ya, ada raos teu raos eta mah ubar mah. Nah, kitu nya. Ah, ada. Kena mah. Insya Allah jag-jag lah anjing mah. Mudah-mudahan nya urang teh banyak urang terbengkalai wae ya. Tah, kitu nya tah. Mantap teu kaurus geuning ampun. Heeh. Tuh. Cager wae. Heeh. Lain nanti. Ah, benar. Mata kira mulai kudu dijaga ya kesehatan teh urang teh. Intina Oh, enggak atuh. Kayaknya urang teh jaga kesehatan. Heeh. Tah. Tika begang kieu nya mak. Aduh, awak tika rengkung gitu. Geus teh udah acan teh pokona mah. Ah, atuh da jeung uduh uduh we hayo ngepluk nya da. Nya awewe awewe. Ganti atuh ku seupah. Oh, betul ya kan nyeupah nini nini mah tuh geus kitu mah. Ah. Rempong. Ayo we. Udah kakak beak kayak gini kan udah kudu mawa nya. Da bakat gini mah nya sok itu. Nah. Jadi sok beak nanti kudu ngandang. Jadi kieu rasana. Iya, bos. Tuh kieu nya ampun. Ah. Di tengah aja ya ka dieu nya. Ah, jangan ka dieu da nya tapan. Heuh, aya beja teh. Beja teh gitu. Be nyewa mobil heula ya. Nya teh perjalanan ka dieu teh. Bener-bener hujan-hujan gitu kan itu mah. Teh heuh. Di jalan hujan. Eta da inget teh apaan. Heuh, nyata aduh lebar geuningan urang teh nya. Sakitu geus heuh bubulak ka ditu ka dieu ngaran. Ya ayeuna diantepkeun nya. Heuh, atuh da loba wae nya teh nu nanyakeun teh. Oh, cenah ka mana ieu teh eueuh wae cenah barudak. Aduh. Oh, si ebe-ebe meureun gitu. Oh, iya cenah. Ah, tidak nyata ya teh kumaha teh da. Gangguan gitu. Oh, si mana teh euy gering nama ah. Usum kieu mah geuning. Kan oma tuh lah ka puskesmas soalnya di corona Oh, ripuh ampun deh kan. Ripuh di corona. Ayahnya itu ya ubaturan. Oh, hayang gagayaan. Oh, pariksa COVID langsung. Urang mah anu kieu we teh da. Herbal, alami, nu alami teh heeh. Nu alami. Urusan kan hak nyawa mah saning alon gitu. Antak care alami-alami gitu kan. Tidak began kieu. Cocok. Ah. Kemarin geus wae euy. Geus wae. Geus lah nya. Heeh. Ka atuh mak bisi aya pesan-pesan ya ka ieu. Ka netizen urang ka fans-fans gitulah. Ka sadayana we lah. Ka sadayana. Mudah-mudahan ka sadayana. Hampura we meureun ayeuna urang meureun geus jarang upload kulantaran nya kitu teh mana dia kata raja. Nah, gitu. Mudah-mudahan we atuh netizen atau saha wae anu nuju teu damang sing enggal sehat. Amin, amin, Anu amin. nuju sehat mudah-mudahan masih salawas aya dina kesehatan. Amin. Keterapan penyawat mudah-mudahan penyawat segera diangkat sing sehat sabaraha sabi harina deui. Amin, amin, amin. Nya atos we kitu. Atos sabanten kitu nya, nya. Nya atos. Intina mah kudu ngajaga kesehatan eta intina. Amin. Tah, eta. Oke. Siap nya? Iya. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.